Ari mana eta keur naon asa nutung mama cangcut awewe. Atuh da kenal cangcut awewe Sia mah bangun menang mau mau namanya miasahan kitu hararireun keneh sia mah teu make sabun. Wah, munya oge meureunana aya nu baik. Dasar. Kita dulu. Cangcut. Dasar goblok sia mah. Kotor deui cangcut kesayanganku. Kesayanganku. Sia mah tilu. Mama hayang. Lain aja merasa Mun hayang dibere hiji ya. ngehidang kieu. Wah, jorok sia mah teu make sabun acan dasar jorok. Beli mama bayi merah. Lalaki nah nararan pisan. Najis boga aja boga. Teu halus. Ai mah sekolah teh kitu ih. Ari sia keur naon? Ke rumah cangcut nih. Ke rumah cangcut. Nah cangcut saha kitu? Cangcut mah nu jelema atuh pira kudu. Lain eta mah teh make sabun-sabun acan. Kudu make sabun nih nu kieu mah seueur. Kira kudu geus mah bangun teh make sabun-sabun acan. Sia mah goblok ting. Aing geus dialungkeun. Lieur sudah sia mah bangun menang naon. Wah, gua pernah cangcut di mana sih ya? Ada cangcut urang atuh. Wah, mainnya cangcut awewe. Aik awewe ek lalaki make cangcut. Wah, mana mah dasar goblok sih yang dialung-alung ka aing. Tutorial nyuci cangcut ya. Nah, celupin ke sini. Tuh, ya, tutorial. Langsung ngabudah dah guys, ari cangcut mah ada lantaran seleur guys tuh. Ke di sabunannya ngabudah. Tutorial nyuci cangcut. Inilah guys memanggil tutorial memanggil janda anak buaya. Parah lo, ya kan jelema teh nu mohon. Mah ribet aing ngomong. Ya tenan ceuk nutup yang waktu. Aku aing menit udah capek unggah waktu. Sigian. Ya tekan kana. Ya cangkir. Udah. Hah? Aisyah, eta sasampayan dia tahu kenaon. Kok aing mah diajak. Ngait mah nyait adu lungsung. Eta ngait mah sampai deui. Teu mikir teh. Ya teu aing. Latihan teh bisa kesempatan. Kana kawanan bisa diseret. Naon itu tadi? No. Kunaon teh ngan hayang wae ugas eta pagawean manit mah yuk bae. Kudu kunaon deui atuh. Pagawean hayang wae yuk ubat. Cara memikiran eta pangkalan. Ek dikeureut ek diplakeun. Gawe anggulan kitu mah Gawe ka mana? Gawe teh gawe ka mana we gawe menda loba pagawean mah tong ngedoa jadi jelema mah kan kudu ngarokok kudu dahar jadi jelema kudu ngarokok kudu dahar jadi bahaya bosan aing mah bosan aing ngurus mantap pagbuka kebutuhan dia kita nahawan segala di pojokan je kudu tinju lain anu karung eta mah kudu ya mana apa dah karung siapa yang dibaring